Mang, nginjem sapu nyerenya. Meuli atuh cek, ngarah teu nginjem wae. Mana tuh duitna? Hor, nah make minta duit. Pan ari nitah meuli mah kudu jengsok duitna. Da sapunyerana gejang ece atuh. Keur abi, da mana mas boga tuh. Nah, tuh make minta duit ke abi. Pan maneh nitah meuli? Abi mah nitah meuli teh meuli sorangan. Nya da emang rek meuli sorangan abi mah. Teu kudu diantir. Ece, sapunyere teh da teu pira atuh, kur 15.000. Tapi raso teh lamun aya duitna. Lamun eueuh, Nya pira aku atuh teu boga duit 15.000. teu boga. Duitna ge beak dipake meuli iPhone. iPhone ka beuli, ai sapunyere nginjem ka batur. Justru alus unya minjem teh. Cing cirining abi mah memanfaatkan barang nu aya. Nah teu era kitu nginjem wae barang batur. Make sagala era da make calana. Cek, ai nginjem barang batur leuwih ti 3 kali mah kudu meuli. Cuk saha? Justru unya minjem teh sebagian dari cara berhubungan baik dengan orang lain. Nah, Pan ari unya minjem wae mah abi jadi datang wae ka imah amang. terus Tah eta teh sarua jeung mempererat tali silaturahmi.